dia mah tu mana cicing set. Cak, kita lagi jeruk kayaknya. Sudah rapat sih. Oh, sama tu. Dewi, kita memori penuh gara. Masa kurang sebut dihapus. Dua lima genep GB atau iya dulu di iya kan dulu di tuna sadena TikTok na WA atau na nawan gitu kan orang yang na YouTube yang nuna memori itu kan nah iya na gue iya gini gue gelap foto gue foto nah lah terabok mantu orang mau itu gue foto drive YouTube Facebook udah keblokir. Lamun orang nunana WhatsApp upload karena WhatsApp teh. Nah, engke teh kieu dina HP nanti dihapus gitu. Di penyimpanan HP. Nah, jadi mi dina WhatsApp unggul. Ngan kade ka kukus teh kabersihkeun bae akureun. Oh, nunana WhatsApp mah lamun urang ngirim kita ngirim ka nomor sorangan ini aya gini nya. Kapukus mah ada dibersihkan apa ya akna WhatsApp mah. Oh, pokoknya na WhatsApp mah. Ya, mun Facebook, Instagram, Instagram na Facebook, nya na akun geura. Bendel atawa na TikTok kan ngana TikTok kur 10 menit maksimal. Heeh. Bisa lila ayeuna Facebook mah kan bebas. Google ke atau di na Google Foto 16 giga ta lumayan. 16 giga jadi lumayan awet. Foto video ngan khusus. Ke mana WA ngarekam panjang tapi bisa kur 2 menit setengah. Kitu ge urang mah tuluy ngabebelang habe teh salila-lila. Oke guys, ini menuju jalan anjir, mobil. Menuju jalan nanti ngaranana teh teh. Nah, Cibogo. Menuju jalan Cibogo. Cingok gitu lah mun di ditu merenang euy. Lumberjack anjir. Ci lumberjack ini. Ah, detik-detik. Kuluna mah ieu teh lampu. Hayang ke nuna mobil teh pusina lebakeun pisan Masjid Pahjawan. Oh, di dinya. Rada lega teh. Rada lega. Sok biasa nu tamu geus sok nanya. Oh, di dinya. Jalannya lumayan sepi, boy. Jadi berhati jalan kieu berhati. Leuhung ayeuna mobil teu pati sok. Lamun ana ojek geus di tukang anjing. Saya job si abang bibrik udah di syu. Nah, aya ieu nanti kan di Ciparanya. Heeh. Sung telempeng. Itu diri si Iwing. Ayeuna mobil mah leuhung sing sakumaha poekna geus teu pati sok. Aya batur mah eta na ojek. Aduh, abang beneran borangannya. Nah, ya, tadi Cibogo udah terlewati ini tanjakan Cibogo. Oh, ya. Video yang saya kurman video itu. Wah, bener? Bener. Loba tuh. Ainul labuh mada juntai lempeng kadieu meremen. Oh. Kamari mah kurban bisa tapi ka maut salaki pamajikan. Nah, kadieu heuna. Mundur deui pa kumaha? Jadi lomba kieu, jadi keur mudun teh harasan perasaan tina dua maksudnya beren di oper kena hiji padahal kena hiji penlos losong sangka jalan yake nah ini lengkoban ini nih boy bos labas tadi itu kan kami jadi ya lama udah kena mitos macet mitos menjadi siga jalan di siga lempeng siga lurus kata di hanap ta rem tewah ngebul rem itu dia ayo nanggis kestekok basa kamari diganti rem jadi saya ganti jadi piringan anaknya ya hujan sana iya mah nanggis sepreseti cana nanggis iya no iya masuk ke daerah iya pereng jadi kita menggugahnya aja jen cana gue iya nganulah maya tunggu bisa nanggis iya terus iya mau panjang iya dong lah ya tunggu seberang milik kita judulnya teh erek ka silaturahim silaturahim ka mang ieu mang wa iding wa iding
kuas kumaha bentuknya wa eating deui. Sejarah apa orang. Juga pisan Aki Usman eta teh. Dina sifatna geun. Jadi eta pernah nanti kumaha mana teh deh. Ya atuh Aki urang teh Aki bapak Aki bapak lain Aki na bapak na bapak urang teh jadi lanceuk teh. Jeung eta teh. Heuh jeung eta teh. Jeung Aki Usman teh. Aki Med gitu, Aki Med teh ada lanjut, jeung Aki Usman, Usman Widoro, lain. Ari Usman Widoro mah, eta ge dulur keneh duka, tapi rada jauhnya je. Lain rada jauh, lanjut nani ni uho itu teh. Nya, di tinini lanjut. Oh tinini, tinini. Oh, model jeung iya Aki Nurdin ini nu maot. Ki Omo ta pamajikanana eta adi-adina lanjeuk mah Esi. Omo mah biru. Mah Esi suka Esi. Uuhnya euy keur-keur boga HP kamera teh aduh kuduna mah. Aki Omo geus teh terus dipajangkeun gitu di Instagram teh. Tah ieu Aki Omo gitu. Kita ka incu-incu teh gitu. Jauh ya mang itu, mang celak-celak aya. Bos mau ojek jarang-jarang lupa deh buat jaman turun pasti rada keengen ya ke dia teh nuwun dalawung gue tau gara sakit hutan gitu ya teh kiri kanan teh kan jalan yang ngerenah weh ya teh coba di balik jalan kejurat gitu lu alah ting sisi jalan tinggu bilanan di si Delman ku baheula mah ku pamohalan nepi ka aya jalan aspal ka dieu. Ya manehna kecap kieu aing mah lamun bener jalan Subang nepi ka di aspal aya kebeli Delman. Ka umuran keneh ayeuna. Geus tara disebut ngaranna si Pak si Delman. Nepi ka ayeuna ka umuran keneh. Ka umuran ku manehna. Geus dilani si Delman. Masuk ka dalam. Mulai masuk ke kampungnya ini. Pemohalan teh ada mulai ibu. Bener. Kita sampai. Orang wis poho. Nah, tadi ada ininya ada lengkap. Oh, orang wis poho. Duh kebelokan mana orang. Oke, kita tidak sampai bosku. Aduh, ini tadi ke mana yuk? Atau mau ke dia tuh? Boik nih. Pasal halus keluar ini. Moga korek mana? Ini mah tidak udah dengan sok drogi. Jauh tuh gimana? Oh, anu tidak diantaran cai. Bang gigirin dia. Nah, dia jalan orang. Jauh dari itu nomor ini. Aduh. Ya. Wa sabi wa
Keganggu atuh. Kita sampai deh ini di rumahnya Kai Iding, boy. Kue tambang kirik jauh gum kenal jin oren mah preman jin preman bomnya di temak di tepai kita pergi mat nyekel naik sih kacau kau gila. Ampli ya hirup kene nya. Kenapa dia tes nang udah teteh? Ah, iya speaker ngelawat dia juga tapi juga lu sken ini. Tadi nggak masang ieu nanti dia nya. Tah ti dia. Masang ieu nang 10. Mamah, ima tutup punggul. Tutup. Nah, eta ta ieu ieu. Ima tinggal nempelke doang kan itu. Oke, boys, kita review dulu ini makanannya, ini banyak sekali di sini. Beda jeung di itu atuh ima. Kue tamang aya. Ieu dia. Asin. Oh, lain japi lu setengahna tenan teh. Ah. Iya, kroket. Najis, emang ada. Kurang ada karampas dengan kau maya. Apa enggak di mana? Iya teh. Ada nawa. Kiri pisang tu. Tapi kak Ustaz Muhammad nanti kak dulu nama ngeri. Aku kayak ngambil ya, gope. Ayam lebih. Oh. Heeh, kupang harayana teh gede. Kalau mana anu gede teh meuleutik. Keur saha? Amun keur batur mah aing moal dibikeun mah nompokan. Oke. Anu urang mah hayang teh di mana tuh? Di urang Rangkas weh. Di urang dieu. Oh, di urang dieu. Ya masalahna dieu. Mangkoan teh mere batu ali ngadikeun. Nya amplop ieu teh keur usum manehna meunang beuri 2 juta aku kerja ku ame bisa batu ari aya nu mangkol na 7 juta tadi bini keren geus lain mah teu usum deui eh ternyata nya aya mah sebatas kupay bae mah aya lah aya kalimaya susu aya kalimaya Banten ieu mah Banten mun kalimaya susu mah biasa bodas. Mun mun kana kasayakeun aya panduan kieu sareua. Kalimaya susu. Kalau murah, bahan-bahanna geuna mun 150 200 bahan teh. Mana nyeuna mun kalimaya kieu mah kudu benar-benar ahli. Ahli heuh. Kok mau datang orang ka Karangkas mah kali itu. Hah? Geus jelas, geus urang rangkas kieu. Aya selitukeun jeung asin diraek kana. Mau bawa lah, mau bawa.